Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sarta acan dilajeng Bandungan dongengna, tungkuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku palantara moal subscribe na oge toel oge gambar loncengna like jempolna oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng Bandungan dongengna sok ah deuh. Jengka dia teh nyariosna kanyi Mas Ani Kanti mah bade marajian gitu pangarsa. Sumohon da ari nyarios bade ka dia mah atuh sanes oge bade nyaniwara. Engke oge pangarsa sumping ka dia teh kedah saolah-olah henteu ngahaja. Da engke kumaha oge dicarioskeun kanyi Mas Ani Kanti mah. Somohon pangarsa teh nuju milarian jalmi jahat anu tos nyiksa kawarga di dia. Janten engke aya alasan upami naruskeun jalmi anu nuju di pilarian teh ku pupuhu dusun Panembong. Kadah kitu atuh nyaniwara teh pangarsa. Namun punten eta mah minangka jalan pamikiran emak we. Alus oge ta pamikiran teh mah. Kuring macan kapikiran pikeun kalabah dinya. Tenang mah lah. Kuring ge moal ngamomorekeun kana jasa bantuan ti macici. Aya keh buruhan mah. Tenang mah. Aduh, kapi beungeut wae ani. Nyaan anjeun kabayang wae ani. Teu weleh ngalangkang nembongan. Ningali keleumpang hate jadi goncang. Mun keur imut bet matak nyirut. Waduh. Ani. Yeu akang ani. Mun pareng ngareret matak nyeredet. Halah. Kakara yeuh kuring ngalaman ka bumbuleungan kieu ye. Ani Kanti yeuh Kang Gempar geulis. Nya atos ulah disamat wae atuh ayeuna mah pangarsa. Kantun urang mah ngajalankeun reka sandiwarana teh ya we. Apan saur Ki Jarong oge sikap sareng pribadi pangarsa teh kedah saluyu sakumaha anu dicaroskeun ku emak ka Nyimas Ani Kanti teh ya. Engke ari tos jantar garwa mah. Tembong aslina kaayaan pangarsa ge moal tiasa kumaha-kumaha eta Nyimas Ani Kanti teh. Kitu nya Ki Jarong. Bener kitu mah cici. Jadi kulama ayeuna tinggal kari kumaha Den Gempar we. Narek lumampah ayeuna ka dusun Panembong atawa kumaha. Itu ge upama Den Gempar rek dibaturan ku diri kula. Ya ku dibaturan atuh Ki Jarong. Mohon mangga. Ngarang ke parang tepung terus keureum catur jeung Ani Kanti teh. Aya nu mantuan ngobrol. Nya ngengklokan kuring pan kudu jadi jajaka anu bageur. Hade basa, hade tata. Sanajan bari jeung kasiksa taya bayana lah. Asal kahayang bisa laksana. Anu geulis Ani Kanti bisa jadi pamajikan. Geus kabayang ti ayeuna Mang Sarenengan jeung Ani Kanti aduh. Suka jeung bagja anu taya babandinganna.
hajat tilu peting bari nanggap rupa-rupa hiburan. Sugema, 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 Mak Cici, sugema. Tangtos bakal laksana eta nu diban nu di baungkeun ku pangarsa teh. Margi ayeuna tos katinggal jalana tos muka kitu pangarsa. Anu penting mah pangarsa kedah tepang heula kitu. Sangkan wano tos wano engke bogoh. Tos bogoh teras cintrong kitu pangarsa. Tina cinta terasnya ah. Nyatos kitu mah kantun diwiwing we bade dikumahakeun oge teu langkung pangarsa eta mah. Ya bener gitu Mak Cici. Jadi nama Mak Cici rek pulang ti heula meureun nya. Nya ulah babarengan Indit na atuh. Engke kuring jeung Ki Jarong terus nyusul. Apa rek nya niwara teh asa kumaha dicaritakeun ku Mak Cici tadi mah? Sumohon. Laras kitu pangarsa. Tah ayeuna mah mabade teras pamitan we wangsul ka dusun Panembong pangarsa. Engke urang tepang deui di bumina Ki Sancang. Diantos ke umah sareng Imas Anekanti ka sumpinganna nya pangarsa. Mak Cici geus kitu mah terus ini dijajabkeun ku paneuteupna Gempar jeung Ki Jarong si Maling Sakti. Suka jeng sugema ya hati kuring Ki Jarong. Gede hati ya geus kieu mah yeuh. Bakal laksana jadi kanyataan nyaningkeun anu geulis Anekanti teh. Kangaranan geus dikawin malah rek diboyong di bawah kadieu we Anekanti teh. Ki Buyut ireng oge moal rek ngarasa kaberatan. Mun pamajikan kuring di bawah kadieu. Bener teu Ki Jarong? Nya moal moal atuh Den Gempar da. Imah bubuh sakieu gedena kamarna oge. Apan sakieu lobana? Moal make kudu kaberatan make dua kamar ge. Ai keur Den Gempar jeung Anekanti mah kitu. Ki Buyut oge nya milu suka sugema we ningali Den Gempar ngarumah tangga mah. Dina kaayaan keur kitu harita aya nu datang. Tetela sugala jeung si Bohim geuningan udara tang teh. Sanggeusna silih bagiakeun sakomistina harita Gempar anu langsung nyarita muka obrolan. Dan jeung Suranda ka geuning ka dieu teh gala. Jeung geus telat dua poe deui. Seba upeti teh euy. Ka mana Suranda kana gala? Sugala ngabagikeun paneuteupna ka Gempar jeung Ki Jarong teu lila terus nyarita. Geus mal aya ka dieu deui Den Gempar. Sabab ayeuna mah anu jadi pimpinan ajak bayangan teh gala nu dipercaya ku para anggotana. Gempar kerung dua halisna me tepung. Manehna can ngartieun kana maksud caritana sugala dina waktu harita. Da kunaon kitu Suranda ka teh? Coba jelaskeun ka rewek gala. Geus moal bisa datang ka dieu kumaha? Rek coba-coba ngabangkang jeung hianat ka rewek Suranda ka teh kumaha? Atawa geus nguntup rek ka barontak, ha? Jelasna mah ieu si Bohim anu bakal nerangkeunana. Sabab si Bohim anu nyaksian kana lumangsungna kajadian ukaranapan ku Kang Daka. Sok jelaskeun kaenya ku Ilaing Him ngeunaan Kang Daka. Sugala nitah si Bohim anu ngajelaskeun ka Gempar ngeunaan kaayaan Suranda Ka. Gempar neuteup seukeut ka si Bohim terus cerita deui. Sok kancang jelaskeun ka dewek Bohim. Aya kajadian naon ha? Dewek jadi panasaran yeuh. Sok caritakeun ka dewek. Kieu ieu teh Den Gempar. Sababaraha poe ka tukang Ohim jeung Kandaka teh lumampah rek ka dieu. Pangna dilampahan teh lantaran geus dirancang nyaeta bakal nyorang lalampahan eta ge memang geus kalampahan. Tapi ka salah sahiji lembur kitu. Nya kapaksa sanajan keur ngalampahan keureun heula.
sabab Kang Daka ngajakan ngeureunkeun lampahna. Sabab wah ngomong teh si lain mah angor di bulak balik itu si Bohim. Anu bener sih ngomongna kalau kawasain ngomong jeung aing sih teh. Sakirana henteu penting diomongkeun teu kudu make dicaritakeun si Bohim belagung. Sate belagung teh dikukut ku aing sate si lain teh. Sok sing bener ngomongna si panting ku aing. Eta kitu deung gempar ngeureunkeun heula lampah teh lantaran Kang Daka katarik hate ku jiwa noja. Nya kitu da Kang Daka mah teu kaup ningali anu herang-herang, hatena sok langsung ka bandang. Padahal si Wanoja mah teu ngahajak ngabandang hate Kang Daka. Komo mun di bandang da puguh maena mah teu ieuh nyaweun aya nu keur ka bandang. Jadi siadi babu ku dewek sia Bohim. Nah, ari sia di bulak-balik we sia ngomong teh. Tiba heula weuh pisan robahna sia teh. Teu bisa si lain mun ngabacot anu bener geus deur diwae nu teu penting dicaitakeun diomongkeun. Montong neangan piamekeun dewek si Bohim. Ngomongna anu bener sia koplok hayang dibabu kai. Nya jadi aya kajadian anu di luar dugaan deung gempar. Kieu kajadianna mah ku si Bohim terus dicaritakeun ngeunaan kajadian anu karandapan ku Surandaka. Anu patelak ijen jajaten jeung si Keling, anakna awewe anu diganggu ku Surandaka teh. Kabehanana dicaritakeun di tetep taya anu kaliwat ku si Bohim. Harita gempar jeung Ki Jaro ngabandungan kalawan Daria kana guaran caritan si Bohim. Geus karasa cukup mereka terangananna si Bohim mungkas caritanana. Tah kitu den gempar kayan anu karanapan ku Kang Daka teh. Anu saterusna mah Kang Sugala anu ngagantikeun Kang Daka mimpin ajak bayangan. Meunang sajongjongan mah gempar jeung Ki Jarong pada ngahuleng. Maranehna duaan kabilang karage teu oge sabab Surandaka ngan ukur sagaprakan bisa rubuh ngabebengkang dina kayaan ripuh ku bocah sakti anu neulah si Keling. Ningali gempar ngahuleng Sugala terus nyambung caritana si Bohim. Terus terang galage jadi penasaran itu dan gempar saha sabenerna eta bocah sakti anu ngaran si Keling teh budak ti mana asalna sarta saha inung bapana. Dan nilik kana kamampuanana kabilang hebat si Keling teh. Sabab gobang rancasan sanjata anu ampuh teh ditakis ku leungeun katuhuna. Bari jeung teu cecel teu bocel. Kanyataan anu henteu bisa dipercaya. Edan. Deweke jadi penasaran geugala. Saha sabenerna eta si Keling teh? Diraku ari anak setan mata. Boga kekuatan luar biasa teh si Keling teh mun kitu mah nya. Coba kumaha ceuk Ki Jarong ye. Geus kungsi ngadenge aya bocah sakti anu ngaran si Keling. Gempar ngaret ka Ki Jarong si maling sakti anu direret terus ngajawab. ti tadi ge kula teh ngahulang balik mikir dan gempar ye teh. Bet asa kakana ngadenge ayeuna ngaran si Keling bocah sakti. Aluh, benar-benar hebat si Keling teh. Cacakan budak keneh geus boga kakuatan kawedukan teu mempan ku pakarang. Padahal urang geus pada apa gobang rancasan teh kawilang pakarang anu ampuh. Jadi cek saliwat mah bet asa piraku gobang rancasan ditakis leungeun. Hah, di mana datang eta si Keling teh nya? Ki Jarong si maling sakti ge sarua bingungeun da puguh kakara harita. Ngadenge ngeunaan si Keling bocah sakti. Gempar anu harita nyarita deui. Geus henteu kudu jadi perhatian jeung pamikiran urang ngeunaan si Keling. Anu penting kawilang si laing seba upati kudu tetep dilaksanakeun galak. Dewek engke bakal itah jelema pikeun nyelidik si Keling. Anak saha eta budak teh? Anu penting iraha upeti ti sanggar kandangan
sabab geus ratu apoe ye gala ye. Dua poe de ge bakal aya nu kadieu din gempar masrahkeun upeti. Rada telat lantaran aya musibah anu tumiba ka Kang Daka. Ngeunaan maksud din gempar nitahan jalma pikeun nyirik sekeling eta oge kawilang penting. Nyamun bisa mah eta budak teh kudu bisa dimanfaatkeun ku urang. Bilu ka pihak urang kitu. Kitu aya pikiran galak mah ye. Deweke boga pamikiran nu sarua gala euy. Ngan ayeuna mah dewek moal mikirkeun heula anu sejen euy. Dewek boga karep hayang kawin jeung hiji wanoja anu ngaran Alikanti euy. Anakna ki Sancang pupuh dusun Panembong eta Alikanti teh. Engke dina waktuna dewek rendengan ti sanggar kenangan kudu milu ngabantu keur kabutuhan hajat euy. Sabab dewek boga karep rek hajat tilu peuting dina mangsana pangantenan jeung Alikanti. Kitu tah gara. Kumaha arti euy? Nya kaharti atuh Den Gempar. Henteu kudu salempa ngeunaan hal eta mah. Gala milu ngarojong sapinuhna kana karep pamaksudan Den Gempar. Memang sakuduna kitu atuh gala. Saterusna si laing bejaan sakabeh anggota Ajag Bayangan ulah aya nu rek kumawani ngalakukeun tindakan euy. Ulah aya nu kumawani ngaganggu kana katenangan jeung katentreman eta lembur. Si laing kudu ngarti. Ki Sancang pimitoahaeun dewek. Atuh Alikanti oge pipamajikanna dewek. Mun aya nu wani-wani ngaganggu ngalakukeun tindakan ka eta lembur, dewek anu bakal ngalakukeun tindakan ka si laing sakabeh. Ingatkeun ieu. Nya moal kumawani atuh Den Gempar. Sakabeh anggota ugala bakal dibejaan. Ulah rek wani ganggu ka pangeusi eta lembur. Ya mudah-mudahan we karep pamaksudan Den Gempar teh aya dina kalancaran. Ki Jarong si Maling Sakti milu nemurung deui ngomong ditujukeun ka Sugala. Kula aya nu rek ditanyakeun ieu teh Gala. Kumaha Andika geus kungsi ngadenge? Ngeunaan jago anu anyar turun gunung sarta makalangan lah Ludira si Jalaga. Ari kulama geus meunang katerangan ti jago anu kungsi patalak jeung si Ludira. Eta jalma kawilang punyul ilmuna. Sabab boga ilmu rawarontek euy. Kumaha Andika kungsi ngadenge Gala? Oh, nya bener Ki Jarong. Beja ngeunaan si Ludira geus mimiti loba anu nyaritakeun. Memang geus ngadenge ngeunaan eta beja teh. Malah si Ludira teh cenah ayeuna teh keur ngadatangan tiap-tiap paguron. Satiap pupuh paguron atawa jago anu geus boga ngaran di dunya kajawaraan, ngaja didatangan ku manehna. Terus ditang-tang tarung pikeun ngabuktikeun kahebatan manehanna. Henteu mustahil si Ludira teh bakal aya datang ka dieu. Sabab Den Gempar kawilang muridna Ki Buut Ireng anu kungsi jadi jago nomor hiji di dunya kajawaraan. Gempar jebi. Neuteup seukeut ka Sugala terus nyarita. Keur dewek moal make kudu sebir Gala. Mun tia mah bener si Ludira wanita ka dieu sarta nantang ijin wawasen, mangka ku dewek bakal dibuktikeun elmu rawaronte. Keur dewek mah eueuh nanaonan, eueuh nanaonan. Keulaanan aing kudu FSMR mah. Ku dewek bakal dibuktikeun si Gempar muridna Ki Buut Ireng bakal mampu ngukulan si Ludira. Sanajan dina bibir mah Gempar nyarita anu saperti kitu, tapi ari dina hatena mah kawilang senter oge mun teh mah bener Ludira si Jayalaga aya datang nangtang ijen. Sabab Gempar memang masih keneh bingungeun cara pikeun ngungkulan kakuatan elmu rawarontek anu dipibandra ku Ludira. Loba deui obrolan anu sejena.
Lantaran Gempar jeung Ki Jarung rek terus ini, harita sugala jeung si Bohim oge henteu bisa lilangan jangna. Sagesna sugala jeung si Bohim baralik, harita Gempar jeung Ki Jarung simaring sakti. Terus arini tereka laksanakeun karepa maksudanana sakumaha anu geus dibadamikeun jeung Macicis Tea. Geus kitu we diparengkeunana. Gempar jeung Ki Jarung anu keur lumampah bet pasaranog jeung Sirawing anu rek maluruh neangan tempat nu disebut Sumur Legok Panamping Tea. Kawila ngageter oge hate Gempar pangih jeung Sirawing teh. Tapi aya anu narik kana perhatian Gempar dina waktu harita. Ningali kayan Sirawing anu leumpangna bangun semut jumarig jeug. Gempar aja terus gede hate. Manehna jadi aya pamikiran hayang ngajajal kamampuan Sirawing. Puguh manehna rek bisa nahan amarah. Rek bisa nahan amarah kumaha sasat Sirawing teh musuh satru kabuyutanana anu geus mateni ngalaciwana bah bewok anu jadi bapakna. Gempar jeung Ki Jarung ngaranna gelengkahna kitu di Sirawing. Memeh Sirawing nyarita Gempar geus mihilaan ngomong. Si lain masih kene hirup ke dengan Rawing. Si lain apal kene kanewek oi. Atau geus poho deui lantaran geus pikun. Si Rawing sanajan dina hate mah ngarahuh sabab tepung jeung musuh satru kabuyutan dina kayan dina keur seperti kitu. Tapi si Rawing tetep teger hatena. Malas tetepan Gempar terus nyarita di barung jeung Seuri. Nyatang tuwe apa keneh hatu Gempar. Apanan bah bewok borokokok teh bapa didinya lin. Apanan kuring anu ngagantungna oge. Terus ena rek kamarana ieu teh yeuh jeung Ki Jarung Ki Jorang Ki Jarung. Gempar mere isarah ku leretna ka si Jarung. Nu direret surti harita terus mundur ka tukang sababaraha lengkah. Gempar terus nyarita di ka si Rawing. Dewek memang keur ngahajar nyangan si Laing Rawing. Si Laing kudu ngarti si Rawing. Hutang uyah bayar uyah. Hutang nyawa bayar nyawa Sirawing. Keur dewek geus jelas, tacan sudi rasaning ati. Lamun si Laing can modal kulungan dewek Sirawing. Anu matak si Laing geura sega diri, urang tarung patutunggalan Sirawing. Aduh, yeun kulupa-lupa wae cenah ieu teh doh. Nah, nu ngajak tarung. Jadi didinya terek balaskan nyeri, par. Masih kene penasaran, ieu teh par. Apanan ciheula oge can kungsi ngalaman menang, lin. Apanan tetep we si Rawing anu unggul. Ulah ngamur-hamur tanaga, par. Ah, jeung kuring oge hoream. Ah, hantem tarung merebutkeun naon, atuh par. Wah, mah tong anggap enteng si Rawing. Anggap enteng kumaha. Ngus ah, uring bosen hantem we patalak ah. Jeung nadedek marebut kenaon atuh par. Mun tong anggap enteng Sirawing. Dewek muridna Ki Buyut Ireng. Jadi dewek mun tong dibandingkeun jeung kayan waktu nu geus kaliwat deuleuh sia. Jelas eh nama si Laing bakal modal kulungan aing si Gempar ye. Kulawak kagede hati atuh par ah. Apanan kieu ye? Urang ngahalangkeun geranya, urang ngahalangkeun heula. Bah bewok kapok dicabok. Si Gempar hatena sentar. Saraswati kapati-pati cintana ka Sirawing. Lalaki anu sajati. Yeah.
apa dan kitu teh Gempar? Sedal. Montong loba bacot si Rawing. Urang buktikeun sia. Saha anu bakal ngalungsar jadi banusan di patempatan? Aing geus moal mere diampun ka si Laing sia. Anu geus ngabinasakeun bapa aing sia. Rasakeun sia. Hiya. Gempar ngacerat luncat menjuna raja ngakunakeun elmu kuntur salaksa. Si Rawi ngarahudin nyajur hatena. Panarajang Gempar geus pasti dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Sedengkeun kayaan si Rawi teu beda jeung jalma biasa. Manehna henteu bisa ngagunakeun kakuatan tanaga lapisanana. Datanglah panarajang lawan haita nyobaan ku si Rawi di bendung ku sapasang leungeuna. Bari ngageser ke sukuna. Sabauk! Hiauk! Hukiuk! Das! Bangkiung. Si Rawing hari tangga bangkiung kadorong ku kekuatan tanaga lawan. Kitu nate lantan Gempar naraja ngagunakeun tanaga lapisan. Sedengkeun si Rawing ukur ngandalkeun tanaga biasa. Si Rawing sumengir nahan ka nyeri. Tulang leungeuna asa potong. Sedengkeun Gempar jadi ngahulang sakeudeung, manehna asa henteu percaya kana kayaan si Rawing anu ngapendung panarajangna jadi terus kabangkieung ka tukang. Gempar harita ngupatina jero hatena bari mahatikeun si Rawing. Pura-pura kitu si Rawing teh. Kira kuasa gampangna keran yeuh ngapendung panarajang aing. Mana langsung ngabang kieu atawa kayaan si Rawing keur nyandangan keneh tatuli jero balukar tarung jeung kibut ireng teh aing jadi panasaran mun bener si Rawing masih keneh nyandangan tatuli jero mangka ayeuna kasempatan anu hade keur aing pikeun balas ka nyeri ka si Rawing rasakeun sia sesrog. Gempar ngawangun di pasangan. Sedengkeun si Rawing harita nyobaan ngawangun pasangan dina jurus geni pamatri bagian tina ulin karuhuna. Gempar ngagerodeui hanarua narajang pikeun anu kadua kalina. Tanah si Rawing monar sia. Cerelacung. Gempar ngacurat di jerim lama juna raja. Gerakan anadi lebih cepat ejeng garang. Si Rawing nyoba anjingkahan panarajang lawan, tapi gerakan si Rawing itu cepat seperti biasa. Antuk netenggelan Gempar di barengan ku kekuatan tanaga lapisan ngahantem kana dadana si Rawing. Sawuk, hiuk, cembrot, das. Si Rawing ngagerodahan ka nyeri. Cengkang, kedebut. Si Rawing ngajengkang terus rubuh ka babengkang. Tina sela-sela dulu bibir si Rawing harita ngalegi ti haneut keneh. Ningali si Rawing rubuh ngababengka. Gempar jadi yakin ayeuna mah si Rawing geus leungit kamampuan jeung kakuatanana. Gempar sering ngalengak sukana keran ningali kayaan si Rawing seperti kitu. Sok hudang si Rawing goblok. Anu kur sakitu kakuatan si Rawing teh geringan. Mana kahebat maler kahebatan maneh teh si Rawing. Lain jago tanding si Rawing teh. Teteh laueuna naon geuningan si Rawing si jago tanding teh euy.
Ayeuna geus rumahku ka Tang Tuan nu bakal kang lapan ku silain Jarawi. Sakeuneung deui babatok silain bakal pencar disepak ku cukur aing sia. Kaayaan si Rawing langsung ripuh geus teu bisa ngoneal di huda. Ki Jarong si maling sakti anu mabandungan kana lumangsungna eta kajadian jadi ngarti. Kayan si Rawing nyata tacan pulih balukar tarung ejen jajaten jeung Ki Buyut Ireng Tea. Si Rawing masih kaya tacan pulih tina tatu di jerona anu parna. Kitu ijiran Ki Jarong dina waktu harita. Si Rawing anu kur bisa ngomong sorangan dina jero hatena. Saraswati. Jadi segala mayu ayeuna dina poe ieu lekasan riwayat hirup Akang Saraswati. Kurang bakal papisah bikin salilan Saraswati. Saraswati. Datang najal ge semua. Bisa disingkahan deui ku Akang Saraswati. Karunya kasiras ciwe karek umur 2 tahun kudu geus ditinggalkeun kudu jadi bapa. Hampura Akang Saraswati, hampura bapa Rasanti poe ieu poe panuntungan ka dunya ari. Ireuleuyan Saraswati. Si Rawing ge terus sasama ka Saraswati jeung Rasanti kanu jadi pamajikan jeung anakna. Dirina geus taya daya pikeun nyingkahan tindakan anu bakal dilakukeun ku Gempar anu bakal ngabinasakeun dirina alatan hayang males pati ka Si Rawing. Curelak cilung. Gempar ngacura puncak. Mancu digigireun Si Rawing anu keur ngabebengkak. Gempar ngumbar ka suka hatena. Si Rawing geus teu bisa hudang-hudang acan Si Rawing. Geura samak hideung-hideung anu bapa anu hayu gagedeun. Sakeudeung deui Si Rawing bakal paragat nyawa ninggalkeun raga. Aing geus moal mere diampun ka mangku ka Si Rawing Si Rawing. Tarimakeun nasib anu bakal tumibak ka diri Si Rawing sia dina waktu ayeuna mah. Sakali nyepake ku aing pencara sia babatok teh. Modar Si Rawing. Gempar suku katuhna geus digerakeun rek nyepak silana Si Rawing. Anu tangtu we eta sepakan teh dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Jadi teu salah mun harita waktosna sehep.